Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi shahida. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman al-ayah. Shadaqallahul azim. Yang saya taati fatwa-fatwanya pangersa guru mursyid, pangersa abah anu kusim kuring ku aranjeun ku sadaya umat, lain ngan sakadar nu hadir tapi nu teu hadir, lain sanaos sanes ikhwan thariqat Qadilah Naqsyabandiyah ngahurmat ka pangersa abah. Hadirin kaum muslimin wa muslimat, terkejut saya ketika harus mewakili Kiai Haji Zezen Zainal Abidin Bazul Asab. Kenapa terkejut? Karena teu pantes nu ngaran Jujun ngaganyel Pak Jejen. Pak Jejen mah ketua bidang ilmu dakwah kagungan pasantren ageng, ngaosna jago 13 panasirah sadayana. Ari Jujun mah boro-boro elmuna awakna ge teu pati jangkung. Matak sebenarnya memimbar di dia mah teu pantes didatangtungan ku sim kuring teh. Teu kataekan. Jadi teu kataekan sagalana, ilmu teu kataekan, mimbarna ge geus kitu geus hiji isyarat kitu. Yan kuring teh teu pas di dieu teh. Kitu. Ah cenah Pak Jujun mah meuni kitu geuning di luar jeung di dieu mah beda. Kedatangan saya ke Pondok Pesantren Suryalaya bukan ingin ceramah. Tolong catat oleh semuanya. Bukan ingin dinaikkan ke podium. Kedatangan saya ke sini adalah khidmah kepada guru mursyid, menginginkan barokah dan karomah beliau, belajar mengkaji diri, kalau kata orang pandai mencari jati diri. Manawi rela sim kuring alhamdulillah pageling gisik sareng ne ici sareng maana mangga teu nanaon gitu. Alhamdulillah. Insyaallah doakan saya istiqomah mengikuti manakib ini. Karena saya tidak diundang oleh pangersa abah. Saya kesini karena saya butuh manakib. Tolong ini catat. Semua mau ilmuwan, mau cendekiawan, jangan merasa abah butuh. Kita yang butuh manakib. Jadi kalau kita merasa butuh, tidak ada itu profesor doktor. Tanggalkan di Suryalaya. Tidak ada Kiai Haji di dia mah. Aya nama di dia mah urang diajar ngaku dosa. Urang diajar tobat, kalimat tobatna geus dibikeun ku guru la ilaha illallah. Pertanyaan sekarang, kemarin saya ngajar di kampus, ada mahasiswa bertanya pada saya. Kebenaran tetot-tetot ge dosen, Bu. Mahasiswa ngalawan mah lulus jadi sarjana. Ada yang bertanya pada saya, "Pak, kebetulan saya mengajar epistemologi doa." Mereka nanya sama saya, kenapa kita berdoa bahkan bukan hanya seorang dua orang, puluhan ribu orang di lapang, di masjid, di pusdai, di mana-mana sampai berpeluh, berkeringat, deras mengucur, mengalir, keringat mengalir deras dari badan kita. Semua biayanya juga tidak terhingga, saya tidak tahu biayanya berapa. Kata anak itu biayanya gede. Saya mah teu apa, sugat mah istighosah mah tara make biaya we gitu. Ternyata biayanya besar katanya. Tapi kenapa kita berdoa untuk negara ini, tapi kenapa negara seperti ini terus? Apakah doa kita tidak dikabul? Pertanyaan itu saya jawab agak bingung. Saya bilang tenang dulu ya. Ada saya mau nulis dulu. Saya bilang nulis padahal keur mikir ngajawab naon ya urang. Pokoknya dosen tong kaciri lemah keur ngajar mahasiswa pan gitu rada lagi saya tiku mah we. Akhirnya saya jawab begini. Saya tidak tahu apakah jawaban ini tepat atau tidak. Tapi
Tapi saya pikir agak tepat juga mungkin. Nah, saya berani menyatakan begini. Kenapa saat bilang doa kita tidak dimakbul, belum dimakbul oleh Allah, prosesnya lama kan terhadap qabul Allah? Karena doanya terlalu panjang, tobat natara. Doa kita itu terlalu panjang, tapi tobatnya sebentar, sedikit, bahkan cenderung tidak. Da doa mah tegur panjang-panjang teuing. Da tobat nu kudu loba mah. Bukankah kita punya uswah? Uswah itu bukan hanya Muhammad, bukan hanya Nabi Muhammad. Semua nabi yang ada dalam Quran, yang ditulis dalam surat Al-Qasas, kisah-kisahnya semuanya itu harus jadi uswah buat kita. Bapak moyang kita yang selalu kita tawasul, ila hadrati. Terus tapi sampai wa ila hadrati Adam alaihissalam wa ummina Hawa. Wa ila, terus kita, bapak moyang kita sudah memberi contoh. Hanya satu kesalahan beliau di surga, memakan satu buah yang dilarang oleh Allah. Beliau diusir ke dunia, dipisahkan dengan ibu kita, ibu Hawa. Terseok-seok, aku bagai nelayan. Jadi ngalagu kenanya ada imah tenanawan yang kehilangan arah dan tak tahu kemana. Ku harus melangkah. Nabi Adam mencari babu Hawa. Frustrasi beliau lah mencek urang mah hese ka ditu ka dia. Akhirnya beliau sujud. Doanya pendek saja. Apa doanya? Apal kabeh ge. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Sakitu tepanyang ngan lila 200 tahun. Tobat untuk satu kesalahan saja beliau 200 tahun. Ari urang kumaha nyan dosa puluhan kali sapoe, tobat tara balang peta ngajabreg cek pangeran EGP, emang gua pikirin. Makanya hari ini di tempat manakib ini kita bertaubat. Tong kaget mun manakib di Suryalaya careurik, aya aturan ngalagu we ceurik. Di batur mah ngalagu pan dikeprokan komo nu nyanyina inul mah. Nyakeun bae teu kudu nyarita inul, bet sibuk-sibuk teh ngurus bujur batur. Tak urang mah sok bingung aya bujur batur diurus, bujur sorangan urus mah. Ngurus bujur batur. Tak bujur anjeun urus ngameh manakib teh ala kasekeng. Bani Hasim can beres geus bubar teh teh bujur teh balik teh. Panas bujurna nya. Ai bujur inul diurus, ai bujur sorangan teh diurus. Urus bujur, meme Bani Hashim ku padosa pembantu khusus, ulah kabubar, eta teh pek camkeun urus. Kesekeng ieu mah. Meni lenyong. Mun rek lenyong sakalian jiga inul ngame menang duit. Ieu mah bujur lenyong teu menang nanaon. Baik. Hari ini kita mencoba memadukan satu harus kudu sarua, itu kudu kompak di deta sadayana. Sebab masih ngagabung awakna ge aya hatena patojaya mah tidak akan kuat. Tidak akan kuat. Ini yang di depan ini, di depan-depan kita ini bergabung badannya, tapi wa qulubuhum syatta, hancur tetap. Hatinya berpisah. Allah mempersatukan hati kita melalui guru mursyid kita lewat satu kalimat, yang kalimat mempersatukan dari mulai Adam sampai hari ini. La tabdila li khalqillah, tak bisa diganti. Faqim wajhaka lid-din wa qayyim fitratallahi allati fataran nas 'alaiha la tabdila li khalqillah. Kabeh sepadu sepadan, berat sama berat sama dipikul, ringan sama dijinjing seia sekata dalam nuansa, dalam koridor, dalam naungan la ilaha illallah. Kaleresan muludan ayeuna teh moal isim kuring mah isin lami-lami teuing mah aya nu mi eling bari eling. Ada nu eling tapi teu eling kada ieu. Aya nu eling teu eling tapi eling, aya nu teu eling bari teu eling. Ada yang ingat dan ingat, ada yang memperingati tapi tidak ingat, ada yang tidak memperingati tapi ingat, ada yang tidak memperingati dan tidak ingat. Nah, kita termasuk yang mana terserah. Memperingati ingat, memperingati tidak ingat. Insyaallah murid Abah mah ingat heula karek memperingati. Amin.
ngan kade ulah waka bekah irung dikitukeun teh. Urang mah sok gancang bekah mun dipuji teh. Benten jeung guru urang dipuji lempeng teh dipuji lempeng bujang-bujang dipuji nguping-nguping wartos dicaci oge lempeng. Ai urang mah pan dicaci masih kena geuneuh. Dipuji masih kena bekah. Bahkan mun teh dipuji ngamek geus teh poho kana jasa aing tah eta urang eta mah urang jujun lain urang teh jujun. Da jeung ibu mah teu pati beda pan dulur kabeh oge jigana. Pan urang ka dia terek ngaleungitkeun eta. Ya, yang pertama memperingati dan ingat. Nah, lamun benar-benar memperingati dan ingat mun eling bari naro simkuring ka jamaah di dieu ka ikhwan sadayana ye. Dupi ibu bapa upami ditaros ku simkuring Kangjeng Nabi upami jumeneng keneh ayeuna, kalau seandainya Nabi Muhammad sekarang masih hidup di tengah-tengah kita, kira-kira usia beliau sudah berapa tahun sampai hari ini? Jawab sia nu eling bari eling. Palai uningalin. Paratos uningat acan. Boleh saya kasih tahu boleh? Kasih taunya pakai apa? Pakai lagu sajalah. Lagunya lagu qasidah ya. 12 Rabiul Awal jatuh pada hari Isnin. Nabi Muhammad dilahirkannya 571 Masehi di kota Mekah pada tahun Fil. Begitu kata grup qasidah. Jadi kalau sekarang 2003 tinggal dikurangi 571. Jawabannya 1432 tahun. Kalau seandainya beliau masih hidup pada hari ini, usia beliau kurang lebih sudah 1432 tahun. Hanya sayang beliau meninggal pada usia 63 tahun. Jadi sejak beliau meninggal dunia sampai hari ini, Bapak tinggal hitung saja 1432 dikurangi 63 berapa? Hitung kusorangan balik di DPR ngagawekeun we ka ajengan teh. Berarti sudah lama ya Pak Jujun, sanes lama, lila. Tapi kok diperingati terus? Inilah gambaran manusia yang hidup dan hidup. Kenapa Pak Jujun kok gambaran manusia hidup dan hidup? Karena orang mau hadir rupa-rupa itu. Ada yang hidup-hidup, ada yang hidup tapi mati, ada yang mati tapi hidup, ada yang mati dan mati. Aya nu hirup-hirup, jar aya nu hirup paeh, aya nu paeh hirup, aya nu paeh urang teh ieu teh. Sok urang apalkeun meh apa Bu? Apanya? Hirup paeh hirup paeh. Hayo sareng sadayana nu teh nyarita nyeri huntu we pokona balik teh dieu. Ayo sadayana sareng ayo hirup paeh hirup begernya dikiteun. Yang pertama ada manusia hidup dan hidup, awas ya. Supaya kena apa? Kenapa Rasulullah sampai hari ini kita masih terus bahkan sampai akhir zaman kita mencintai beliau, kita mahabbah kepada beliau. Kenapa? Ini gambaran manusia yang pertama, hidup dan hidup. Yang fotokopinya sekarang juga ada di tengah-tengah kita. Insya Allah kita tidak salah berguru dan harus yakin. Kalau anda ragu-ragu jangan datang ke sini, jangankan torekatnya kata bapak saya. Kata mertua saya, Islamnya saja tinggalkan. Seperti ibu-ibu, bapak-bapak ngaku Islam tapi tara zakat. Karena naon ngajadogena Islam tara zakat mah, nggak usah keluar sekalian. Loh, kok begitu Pak Jujun nyuruh keluar dari Islam? Loh, kalau anda tidak zakat, saya tanya kenapa tidak zakat? Sayang Pak Jujun, kan ini harta saya. Nah, keraguan itu berarti meragukan akan anugerah Allah. Lamun ragu karena rezeki, ragu ke Allah karena Islam ge ragu. Karena naon cicing mana Islam? Keluar tina Islam sekalian. Kan harus terima semuanya. Kita sholat, kita zakat, kita betah na sajadah. Eta Islam nu bener mah. Hidup dan hidup. Awas, hidup yang pertama adalah hidup badannya. Anggota badannya berfungsi. Anatomi tubuhnya normal semuanya. Cek urang Sunda mah kieu meureun eceu. Awakna jag-jag waring. Tanagana oge bed. Panona oge awas jabat cek komon nempon ubod langsung buring. Ya. Aduh, ayeuna ngalinu kitu teh Gustinya.
Allahu Akbar. Awakna jag-jago ringkas, badannya sehat, fisiknya masih kuat, suaranya masih lantang, hidup alhamdulillah. Bu, kudu syukur orang bisa hirup keneh. Gerajik init ke rumah sakit ka Tasik, berapa ratus orang di sana sekarang sedang terlentang, ada yang diinfus, ada yang bernafasnya sudah tersengal-sengal sedang anfal, ada yang dipakai oksigen di mulutnya, ada yang sedang menangis, ada yang meraung-raung, meratap, ada yang sakit, ada yang tidak bersuara sama sekali. Urang mah di dia bisa dahar, bisa nginum, memeh manakib pandahar heula dihareup. Bahkan kadang-kadang poho manakibna balanya nanu diheulakeun. Tapi ka macet jalan teh si orang macet jalan teh lain macet anu rek manakib nu rek balanya. Deui pabeus jelema teh nu rek manakib serius ka dia nu rek balanya pada dadat macet eta teh. Heurah oge meureun ka pangeran kitu macet teh jeung nutup para rugu. Oh Pak Jujun tong kitu nah da teu nyinyiran eta itu rumah sama matak tor lempang tong cicing di tengah-tengah bisi katajong. Dari jelema cicing di sisi mah katajong lamun anu kasinggung berarti cicingna di tengahnya katajong atuh. Jadi kalau sekarang ada yang merasa tersindir, jangan mohon maaf pangan anjeun cicing di tengah jalan atunya katajong kukuring. Coba minggir-minggir. Artinya kalau minggir proporsional. Maksud saya jangan tersinggung lah. Belajar jadi orang itu ngukur aja pada diri. Teu mungkin batur aya haseup lamun eueuh seuneu mah. Balik lagi pada yang tadi, ya. Coba sekarang kita di sini bernafas enak. Mari bernafas bareng-bareng semuanya bernafas. Ayo. Keluarkan. Oksigen ini mahal murah? Mahal. Pangieun kana nyebut murah. Oksigen di rumah sakit ditempel harus dibayar. Kita di sini bayar nggak? Sehari semalam bernafas berapa kali? Terhitung tidak? Mata tong lege Gusti ari batur beunghar abdi sangsara wae kumaha atuh? Eta dibere napas oge mahal teh. Hayang ku Allah dibere duit 50 miliar tapi napasna dicokot. Udaranya milik Allah, paru-parunya buatan, hidungnya buatan, nafasnya milik. Kenapa sedang bernafas Anda dan kita masih melupakan Allah? Tinggali. Kayak ieu naon ieu? Ieu taumingse tadi potongan anak asalna taumingse ieu. Na dipotong saeutik, ide pun bojo jadi potongan andilau ieu. Coba tafakur sedikit saja tafakur, gara-gara rambut saja berapa juta manusia hidup. Pabrik sampo sampai warung paling kecil ngalah laba. Betul enggak? Ngambil laba di mana-mana, tukang cukur ada. Naon deui coba? Salon di mana-mana, Nining Meida gara-gara buuk tadi terkenal teh. Rambut panjang nu ngarumbai tuh pan aya eta. Ulah. Tuh rambut. Subhanallah, gara-gara ini saja. Afala tubsirun. Makanya pantas Allah menyindir dalam Quran. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Dan dalam dirimu apalah kamu tidak melihat siniran tadi Allah rek tafakur mah tong jauh teuing awak urang we sakujur geus matak era atuh. Makanya hidup, jaga kesehatan supaya tetap hidup. Orang yang sakit tidak berobat itu sebenarnya kurang syukur. Berobat. Semoga yang sehat makin sehat. Yang sakit Allah merawat penyakitnya diganti dengan kesehatan. Dan hidup lagi. Nah, apa hidup yang kedua? Ini lebih dalam. Makna hidup yang kedua ada hidup ruhnya. Ruh yang hidup itu adalah qalbu yang hidup. Qalbu yang hidup itu adalah hati yang hidup. Hati yang hidup itu adalah hati yang selalu dipakai berzikir kepada Allah. Lain dikir bibir kade, da dikir bibir mah ku cai herang ge kahalangan. Tingali. Subhanallah. Jelas teh, Bu? Jelas teh subhanallah jelas ya. Ayeuna sim kuring bari eutnya. Tingali. Bismillah. Jelas teh? Tuh, karek ku cai ge geus kahalangan. Ajengan keur zikir walisanan dzakira dan lisan yang berzikir lempang tidak kahareup. Subhanallah dipayun anu naros ajengan mulih ti mana? Langsung itu di masjid. Subhanallah nanti sudah hilang. Karena diganti dengan dari masjid. Gak mungkin ada kiai begini subhanallah ajengan mulih ti mana? Subhanallah. Beureun geunyeuleuh nu nanyana ge. Hebatna di Suryalaya teh eta. Saya katakan hebat karena saya berguru bukan hanya ke Suryalaya, sebelum ke Suryalaya guru saya banyak.
Pertanyaan saya cuma begini saja. Saya pernah bertanya pada hadirin dan itu ditanyakan oleh salah seorang guru saya, dan saya bertanya pada hadirin sekarang seperti yang ditanyakan oleh guru saya. Ari ibu pada tuang maca naon? Berarti eling ka Allah ta maca bismillahnya. Ari ibu pada tuang maca naon? Eling ta nyebut ngaran Allah. Ai keur tuang eta kudu kapagi surya teh boga naon teh ieu. Erek dahar mau makan baca bis, sudah makan alhamdulillah, sedang makan urang surya lema geus moga jawabna teh geus sakieu eta urang surya lema eta jawabanna teh sedang makan. Jadi mun anu nanya deui lain duka ngajawab teh. Hari ibu bade tuang macana bismillah, ai bade tuang alhamdulillah, ai nuju tuang. Masa gitu ngajawab nak batur bingung. Biarkan mereka bingung. Setelah bingung mereka akan bertanya. Dan ketika bertanya pada ibu tahu ngajawab, ibu bisa bisa. Cina datang we ka dia. Saya ini orang lapangan hadirin. Ibu lah teh kedah ngadongengnya datos udinga. Nguriling we jujun dengan tiap malam muter-muter jarum super. Jarang di rumah suka pergi. Muter kemana-mana jadi penceramah. Saya suka ngomong torikot. Begitu turun banyak orang yang ngomong pada saya, ternyata kesimpulan saya ngubek lain Jawa Barat wungkul kemana-mana saya ngubek jawaban dengan hiji pangersa Abah dan Pondok Pesantren Suryalaya itu dikotori oleh kita sendiri pengikut-pengikutnya yang tidak mapan untuk menjawab torikot tapi berani-berani ngomong dan itu menjadi membiaskan persoalan torikot menjadi salah dari awalnya. Balik terutama Mau balik terutama makanya mau balik kudu mumpuni. Saya sering maaf, bukan saya juga merasa kurang. Saya gini orang lemah, tapi saya ingin mengajak kawan-kawan para mubalik minimal babacaan sing bener. Apaan kudu ngajaga kehormatan guru cenah. Ari ngajaga kehormatan guru teh lain ngagung-ngagung guru barian kalakuan orang teu balik. Lain ngajaga kehormatan guru mah jaga sagalana mun ngaji Quran sing alus bacaanana. Meskipun ari geus nyere mah kade urang mah sok menyepel geus aji ngajajian tam urang mah lah nu penting mah dikir we keun we kurban makan mencit hate nafsu nu penting makan we teh kurban oge da urang mah hatena gagabah Allah teh nyontoan syariatna teh kudu kurban mencit na kudu da pangarsa Abah ge nyontoan geus puguh jeroana teh urang mah sok mapokeun ilah kesalahan kita sebagian orang yang masuk tarikot meninggalkan syariat. Imam Ghazali menyebut syariat itu ibarat perahu, tarikot ibarat airnya. Kalau mau menjalan perahu, masukkan ke air. Sebab perahu tanpa di air tidak bisa jalan, sebagaimana air tanpa perahu tidak bisa menjadi suatu ujian terhadap perahu itu. Nyen perahu di darat dipuji-puji, wah cenah perahu abdi tina jati. Cet nage teu untung afian cepat kering. Percuma di darat keneh mah ansomkeun ka laut ka cai berak-berak ini eta berak-bekan bocor. Ketika bocor kapalnya bukan ditinggalkan dicacan kapalnya, dihancurkan kapalnya, dilem yang bocornya supaya tidak bocor lagi. Jadi kita memasuki dunia thariqat ini bukan meninggalkan syariat untuk mengutamakan persoalan syariat yang masih kotor, yang masih jelek diperbaiki. Jadi zaman geus diajar thariqat malin beki lalawodeh lain. Mun aya torekat beki lalawodeh kana persoalan fikih, torekat bohong eta. Torekat di dia, torekat Pondok Pesantren Suryalaya Qadil Sabandia mengajarkan ketika kita masuk kudu makin apik, wuduna makin apik, salatna makin. Lamun tadi nama salat dengan ukur alus tina bersih tina najis, di dia mah di jeroan. Kiblatna kiblat syariat ka Mekah hungkul di dia di jeroan, tapi bukan menghilangkan yang syariat. Tolong ini kesalahan kadang-kadang subhanallah. Kemarin saya di Karawang, ini aktual. Kiai gede, hafiz Quran karena pesantrennya pesantren hafiz Quran. Tahfizul Quran pesantrennya. Datang pada saya, langsung nanya ketika saya bahas tarekat, langsung beliau nanyanya menohok. Dupi ajengan kapi kumaha ka pangarsa Abah Anom? Pertanyaannya itu. Saya kan bingung. Mungkin melihat ceramah saya, mendengar ceramah saya, akhirnya saya jawab begini. Kalau bisa mudah-mudahan saya diaku sebagai muridnya. Sakitu nggak jawab. Abdi teh mudah-mudahan sing diangken janten muridna. Sakitu nggak jawab deh. Sabab ngaku-ngaku jadi murid buat teka aku. Sing cukup jawaban itu kan taktis ya saya pikir. Saya mudah-mudahan jadi muridnya. Oh, tapi ya Kiai katanya. Jadi memang ternyata ya katanya itu
Yang salah itu ternyata karena saya belum ke sana, kemudian kan saya mendengar dari pengikut-pengikutnya yang belum tamat mungkin ya itu. Tuh. Padahal Allah tamat di dia mah. Dan itu di mana-mana, Pak. Ini perlu kita waspadai. Jangan dianggap remeh ini. Subhanallah. Ini harus kita jaga. Siapa yang berani menjaga? Ibu, bapak. Dia matak ibu, bapak. Kuring mangasake ka ibu lama. Matak sim kuring ka dia mung ceramah oge. Hayang ngadengekeun bareng kunana unda masa kotor kene. Sim kuring mun ngomong torikot di luar teu gagabah. Anu kamampuan kuring we. Kamari di Cianjur di Pangersaang. Darah nu mampu we doakeun ceng teh kitu. Alhamdulillah pan wakil bupati hayangeun teu gitu. Nu mampu. Langsung kan ditalkinnya. Langsung ditalkin alhamdulillah. Doh hayang weng kul kuring mah. Nu sabisa-bisa sim kuring ngomong teh. Ieu mah anu teh nyaho kana elmuna ngomong ngocoblak teu pangarugu nya batur jadi kotor. Jawabna ku amal. Dakwah urang mah ku amal. Sebab guru urang ge tara seueur nyarios seueur amal. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun. Ya, hari didikan Islam mah lain kira aya budak nanya ke kolotna, "Bapak bagaimana sholat subuh?" Kemudian bapaknya ngambil kertas, ngambil bor, ngambil whiteboard, ngambil spidol. "Begini anakku, sholat subuh teh kieu begini. 2 jam menerangkan sholat subuh. Hari subuh bapakna hees." Lain gitu Islam. Bukan begitu didikan Islam tuh ya. Menerangkan sholat subuh sampai 2 jam tapi subuh bapakna sare. Ada anak bertanya pada bapaknya. Duh menit atul itu ngalagu teh. Bertanya anak pada bapaknya. "Bapak, bagaimana sholat subuh itu?" Kata bapaknya, "Tidur anakku." "Loh Pak, kok nanya sholat subuh suruh tidur?" "Tidur anakku." Dititah sare ka budak. Jam 4 digoingkan budak dibangunkan. "Bangun anakku. Bukankah kamu mau tahu sholat subuh? Yuk ikuti bapak." Init bapak nak ke masjid, nuturkan anaknya di tukang. Wudu bapana anak ngambil wudu, salat bapana salat anakna. Beres salat begitu maca salam, cek bapana ke anakna, "Anakku, bukankah malam tadi kamu bertanya tentang salat subuh? Inilah salat subuh itu anakku." Gitu Islam mah. Jelema ge narempo atuh Pak nu manakib saha wae gitu. Jadi punten, bisa wakil talkin ku kuring teu kacium leungeunna da teu nyaho atuh. Dainu apa mah pasti cium tangan. Ku sabab teu apa da karek kakara ka dieu teu kacium karek kaharewas. Itu teh wakil talkin. Ngagebeg kuring da karek lempo atuh. Deui kuring ka dieu uamal bulan ari eta nya tuh bingung saya gitu teh. Lain nyinir ya mah, tong cicing di tengah jalan mesti kasinir. Kadupat cicing di tengah jalan mah. Ya, itu hidup dan hidup. Bukan ini, tapi ini yang hidupnya, qalbu. Karena yang namanya hidup mulut, beoge bisa geras waktu tuturkeun ku ibu, tuturkeun. Subhanallah, tuturkeun. Alhamdulillah, tuturkeun. Sabarakalita. Tuh nya salah, damun beo mamal kitu ngajawabna. Subhanallah, alhamdulillah, sabarakalita, bakal kitu beo mah. Ban urang mah sabaraha kali tah 2 tuh. Jadi bab ngunikeun bibir mah pinter beo jeung urang oge. Makanya kalau baru punya zikir bibir jangan dulu sombong. Ada seorang ibu datang pada saya, "Pak Kiai, saya mah malam tadi susah tidur, makanya saya zikir saja daripada tidur mending zikir supaya tidak sia-sia. Zikir saya banyak Pak Kiai." "Berapa banyaknya?" 1000 subhanallah, 2000 alhamdulillah, 3000 Allahu akbar, la ilaha illallah paling banyak saya 10.000 kali saya nyebut la ilaha illallah malam tadi. Saya bilang sedikit atuh. Pak Kiai mah kok sedikit? Jangankan 10.000 kali, 100.000 kali sedikit itu. Masa Pak Kiai 1 juta kali ibu berzikir, sepanjang zikir itu masih dihitung dan pakai angka, itu zikir sedikit. Boro-boro 100.000 kali, rek 1 juta, 10 juta, rek 1 miliar kali, satungtung eta zikir masih kena dihitung jeung aya angkaan eta teh dikir saeutik. Urang mah geus boga dikir nu teu kahitung. Seperti saya tanya tadi pada ibu dan bapak, berapa kali ibu dan bapak bernafas dalam 1 hari 1 malam? Jawaban ibu dan bapak, saya tidak tahu karena tidak terhitung. Tah zikir ge kudu kitu. Matak bahasana Qur'an ge, wazkur rabbaka fi nafsika lain fi lisanika. Nah napas maneh tadi dinya zikir teh meh teu kahitung jeung teu dihitung. Da detik mah teu ngitung.
Tah, hiji tah. Aider teh nanya, aya nu nanya kieu ka kuring. Wah, katanya Pak Kiai, geuning orang sudah belajar talqin juga katanya loba nu teu baleg. Ini harus saya bahas di sini. Sebab tidak ada yang mungkin gimana ya belum mendengar saya bahasan ini di sini. Geuning cenah ditalqin oge ka pangarsa Abah, isup kana tarekat teu baleg wae kalakuanana. Itu pertanyaan sering, apakah harus dibiarkan? Ini pertanyaan. Mana kudu diantep atau diantep asal yang teu bisa ngajawab ngaranna? Kudu dijawab. Jawaban dari saya mungkin salah, nanti perbaiki saja oleh guru-guru yang lain. Jawaban saya sementara ini begini. Abah hanya memberikan alat. Cek Abah saubara sahabat teh saubara sahabat ka urang teh. Tah ieu lamun diibaratkeun mah. Pak Jenderal, Bapak pembantu masihan alat ka sim kuring. Jun, tah ieu seperangkat alat untuk membikin rumah. Kop. Sakitu weh. Ku Jujun rek dipake nyeun imah. Rek henteu kumaha Jujun. Rek dipake nyeun kanang japati bisa. Hasilna teh sakanang japatieun. Rek dijieun kanang hayam bisa. Kumaha nu nyieunna we? Ngolahna. Rek bisa dijieun RSSSSSSSSSSSS 28 teh apa? Rumah sangat sederhana, sisi susukan sabulan sekali setor, susah santai sempit sekali seserakan sase salat. Saeutik semena sumurna saat susah sangat masuk susah senang sama-sama jeung pas sedak-sedak teh apa? Mau dipakai membikin real estate, cacek si Borju mah. Real estate silakan. Sebab sekarang banyak orang yang menggambar, nu ngagambar mah loba tingali. Na TV loba nu ngagambar, gambarna aralus atuh. Gambarnya teh aralus, bagus-bagus. Inilah rumah yang bagus, pintunya bagus, gentingnya bagus, kusegnya bagus, jendelanya bagus, keramiknya bagus. Rasok tanyakeun teh ngomong, aya alat keur nyieun imahna naon? Centang tuh bisa ngajawab. Yang menggambar itu banyak. Saya akan menggambar nih, saudara-saudara. Mari kita beningkan hati. Mari kita jaga mata kita, jaga telinga kita, jaga hidung kita, jaga mulut kita. Cek urang teh, Jujun tak pinter. Ari mulut anu kajaga teh nyata nu kieu, jangan menggunjing, jangan mengadu domba, jangan. Eta teh gamar, karek gamar. Dai gamar alus oge teh dijieun mah ku alatna mah jadi. Abah mah di dieu masihan alat. Lain mere gamar, abah mah mere alat. Naon alatna? La ilaha illallah. Datang jelema kesusahan, bangkrut usahana, Abah abdi bangkrut. La ilaha illallah. Datang jelema hayang maju dagang, la ilaha illallah. Datang jelema leungitna naon? La ilaha. Datang jelema ceurik salakina nyanung, la ilaha illallah. Datang bae dadang jelema ceurik dumeh dihianati ku tatangga, la ilaha illallah. Itu yang diberikan guru kita, senjata pamungkas dan tidak akan lagi senjata. Cekang Iis mati Garut, terang-terang kolentrang, silonok paeh nunutan, tikus rukana durukan, mesat gobang kabuyutan. Eta lagu teh hebat teh. Terang-terang kolentrang, oh ganeng dunya teh. Silonok paeh nunutan ngan anu ngeusian dunya teh para rohona runutan kabeh. Tikus rukana durukan terjerumus kepada jualan kenistaan. Mesat gobang kabuyutan, ai kabuyutan teh gobang karuhun. Naon? La ilaha illallah. Naon ai gobang kabuyutan atuh da ti Nabi Adam tapi ka Nabi Muhammad ge eta atuh. Apalkeun talagu teh nya? Coba terang-terang silonok pae eta mesat gobang tikus rukana durukan mesat gobang. Balik ti dia teh nyaho-nyaho lagu eta atuh. Baik, alhamdulillah kita punya talqin. Yang selama dulu saya pahami talqin itu, Pak Pembantu Khusus, Bapak Kiai-Kiai, yang saya pahami dulu talqin itu adalah waktu mau mati, ketika sedang sekarat. Karena saya pun orang yang suka mentalqin orang yang mau mati itu. Atau dulu ketika sudah mati di atas makam, kemudian ditalqin. Saya juga pernah dan sering mentalqin orang itu. Dan itu tidak salah. Ya? Pangarsa Abah mah tara nyalahkeun karena pengajaran. Murid pangarsa Abah mah ulah sok nyalahkeun karena pengajaran. Silakan, bagus, jangan dihilangkan.
Tapi kata kita tamah wajib kita mendakwahkan. Bukan cukup waktu itu bapak-bapak cek urang teh. Sabab talkin malenjang nu pae. Lenjang nu ngajepak, nu rek pae. Oh dan nu rek pae ge osok di dieu mah ditalkin. Diharewaskeun kana ceulina la ilaha illallah. Apa nu kieu ge osok kan eueuh nu nurut hiji ge. Sabab keur sakarat sakarat teh bahasa Arab mun ditasrif mah sakaro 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 sakarot sakarot naon weureu mabok jelema keur mabok keur sosolontodan aing ablak datang ustad ka hareupeunana innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu sigana mah rada nyeri genggerong mubadir boro-boro mikiran ayat lempangna ge teu puguh. Kalau ajengan jajan suka mengibaratkan sebagai penjaga gawang. Persib jeung Persija teh cenah lain penjaga gawangna mencret. Jujun titah jadi kiper padahal can pernah main bal sekali-kali acan. Nu najogna pemain nasional penalti katewak moal. Moal anu najogna pemain nasional tendangan penalti aya anu jadi penjaga gawangna Jujun Junaedi nu can pernah main bal sekali-kali acan nya jelas kebobolan. Jelema tukang maksiat unggal poe nyieun dosa tiap poe salat oge kaliwatan aya rek pae diharewas-harewas bakal asup kitu. Talkin malain harita ayeuna tah ieu kudu beuki nyaho ka surya layat teh ulangan ukur abring-abringan tapi beuki deet kudu beuki ngajeron atuh abring-abringan teh laqinu matakum la ilaha talkin upae ku kalima la ilaha lain anu geus ngajepat anu paeh teh ieu tah nu keur di masjid ieu teh paraeh ieu teh ye tah nu ngomong teh paeh. Nah, Pak Jujun sakit capetan nyebut mati. Yang hidup itu cuma mulutnya, Pak Haji. Yang hidup itu cuma tangannya. Biasanya yang suka mati itu hurufnya. Ibu sok tahajud tara. Ulah ngabohongnya, keur matara ngabohong. Sok tahajud tara. Nah habet tara. Tuh nu aya anu tuluy panon hate. Cek uing mah hate. Dari panon mah kumaha teh hatena beunta mah panon mah awas. Punten mahnya ku Cipapang harudang. Malam hari pengen buang air suka bangun atau kencing di situ saja? Bangun kan? Tuturubun gerdeg war. Balik deui hees deui weh. Ku ciki hudang ku ayat Allah teu hudang. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Diajak tahajud mah sarare we. Nah urang teh ka surya teh diajar ngahirupkeun nu jero supaya tahajud rada daraek. Amin. Tapi alhamdulillah urang surya mah ditanya sok tahajud tara-tara tak kitu aya murid abah teh kitu hebatna teh. Percaya sim kuring yang aranjen insyaallah bakal rada daek ayeuna mah da loba amalan-amalan paket ti guru teh nu kudu diamalkeun ku urang supaya eta imah teh jadi rada estet tok nyalahkeun guru naha geuning lain naha maneh beuteung bisa nyieun imahna atuh sakitu alatna geus sarua dibikeun isi itu mah beut bisa ari ieu beut henteu. Itu saja pertanyaan seperti saya subhanallah lamun cek ukuran mah geus lila ka surya layat teh tapi anger we kanang mengge teu bisa kanang japati ge belah ngalumut ku eta alat teh teu kaamalkeun. Subhanallah menta doa peuting dinten ayeuna mudah-mudahan seukeutna doa aranjeun ngadorong sim kuring keur tambah amal dina kahirupan. Hirup ya hirup awasnya sing apal ibu hirup jadi urang mah di sawah ge hir di kebon oge he keur digawe ge he keur dagang he keur lempang he keur gawe jeung salaki malam Jumaah ge he apa dalilna ge jelas di mana salaki jeung pamajikan keur patongong-tongong nu hiji nongong ka langit nu hiji nongong ka kolong di antara anu dua eta aya nu poho ka Gusti maka setan milu reujeng babarengan jeung eta pasangan eta teh hadis. Hirup kemanapun ku ingat padamu ka Gusti Allah lain ka kabodo geus laguna mah bisa dicokot teh manfaat ngan robah ku urang tarikot mah. Dimanapun ku ingat padamu, di semua waktu ku ingat padamu, kekasihku. Tuh.
atuh. Da lain inul ya mah. Ku menangis ku karena rindu. Bacaman kobah ari akhlak talaja ka Syekh Abdul Qadir teh banget sieun ku Allah gampil turun ci socana. Menangisku karena rindu. Syauqi ila liqa'ik la yusafu bibayanin ya Allah. Ku sedihku karena rindu. Abdi teh buat teh wala aku ala naril jahim ya Allah. Ilahi lastu lil firdausi ahla ya Allah. Asup surga teu pantas abdi teh ka neraka teu kuat. Ceurik kurang teh. Daya ka neraka kuat teu. Ka neraka teu kuat di surga can pantas. Mata ngomong orang ilahi lastu lil firdausi ahla wala ala naril jahimi fahabli taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Ya. Nu kadua aya jelema hirup tapi paeh. Jujun jiga nama ieu teh. Nah bet kitu Pak Jujun, awak nama hirup si Jujun teh. Bibirna capetang, da teu beak-beak ieu sora. Sapoe 3 panggung rata-rata. Muter ka mana-mana, tidak habis suara saya. Wala, suara saya hidup, bahkan mungkin diberi anugerah lebih oleh Allah suaranya. Batur mah gogorokan 3 poe peura cacak Ustaz Wahid oge. Jujun Junaidi ngapoting muter ngumbak teu pura-pura sora teh. Hebatnya sorana. Iya sorana mah. Badannya hidup. Da tumpak mobil teh lintet capek dah capek. Bet ka Bogor 4 poe muter ka Sukabumi, lampu ka dieu ti dieu ayeuna ka Ciwidey, ti Ciwidey isuk teh lompat ka Jamanis, lompat ka Puteran, muter terus. Ka ditu ka dieu sehatnya. Oh sehat awak nama. Hirup. Ngan aya nu pae, hatena pae. Hatena pae. Tah jelema nu kieu nu ku Allah disebutna Quran, ulaika kal an'ami bal hum adall. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah gitu. Lamun geus nganekeun Quran terus dia Allah eta teh malaika teh mangmentakeun pangampura jeung ibu teh. Walahum ayunun la yubsiruna biha. Walahum adhanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'ami bal hum adall. Nauzubillah. Sim kuring kitu merumasa ari awak hirup jag-jag ari hate modar wae la ilaha illallah. Ku seniman ge ulah dianggap sepele. Anu ade Bimbo coba bermata tapi tak melihat, bertelinga tapi tak mendengar, bergunjing hampir tiap hari. Cek Bimbo tuh. Kuroma tabuta 2 mata namun tiada melihat, boga panon tapi lolong. Tiada tuli telinga namun tiada mendengar, yang buta mata hatinya, yang tuli kesombongannya. Tuh nah sekarang keprok. Naon ibu ningali jam jeung eueuhan segala. Nu katilu aya jelema paeh tapi hirup secara fisik sudah tidak berfungsi karena mungkin akibat usia dan sebagainya, tapi secara batin hidup. Manusia seperti inilah yang lebih hebat daripada yang pertama. Contoh mah sakedik atuh nya. Punten sok aya geuning ongko eta jalma teh punten teu ningal tapi eta awasna. Awas ongko teu ningali tapi awas. Tong nyarioskeun para ulama sholih, urang nyarita kieu atuh contoh. Hadirin sekalian, marilah kita bersama-sama mendengarkan pembacaan ayat suci Al-Qur'an yang akan disampaikan oleh Bapak Anu, juara MTQ tingkat nasional golongan tunanetra. Pan dituntun kana mimbar nage da teu ningal.
Tapi eta ngaji Quran bagus. Kenapa? Karena juara nasional. Nah sekarang coba yang nuntunya suruh ngaji. Itu nama can karuhan bisa teh. Saya tidak yakin ibu yang hadir di sini semuanya bisa baca Quran. Jika na aya kene nu can bisa. Ayatnya. Nah tuh panon bentak kiai aya majlis taklim rea metode lengkap. Nah betul bisa kene. Syariatnya mata Anda itu bentak di hadapan Allah. Awas, tapi hakikatnya di hadapan Allah bangkai, tidak berguna itu mata. Matak diajar bunya kan bae ini geba jabar bafa jabar fasin jersi jabar ya bapak sia diajar. Tahu paur manu kaopat jelema paeh manusia mati secara organ tubuh beliau di kita semua sudah mati, tapi secara ruh pun mati. Malah wewe punten kerma anggota badan teu normal kata mata mah hate pohowe 60 keunana jelema kitu. Makanya meninggal lah yang begitu, pasti orangnya tersenyum. Jangankan orang lain, anaknya juga mungkin tertawa. Kenapa nak tertawa? Bapak saya meninggal. Loh, kamu gila ya? Masa bapak meninggal? Kamu tuh begitu. Ada percuma pak, hidup juga kasihan deh. Sholat tara apa? Ditira sholat tadi ngabangkang, tapi lupa, tapi geus teu bisa nanaon, geus teu bisa gerak-gerak acan, geus bisa ninggalin acan. Subhanallah, mening paeh, Pak. Kan tidak sedikit. Orang lain mentertawakan kematian seseorang banyak ya? Banyak orang yang mentertawakan kematian seseorang. Seorang kesernya. Jalma pae disangsarikeun ayahnya. Ayah palai urang kitu alim. Nauzubillahi min. Aya waktu lahir ibu cerik seri. Ayah orok begitu borosot seri. Begitu lahir dari rahim John. Jigana kabur bidana ge. KBG waktu lahir mas anta tabki wan nasu haulaka bihakuna sururo, yang lahir ke dunia menangis terisak terseduh sedan, sementara yang menyambut gembira bersukaria. Nu panghulana bunga bapana pasti bari ngirian kalender si kabolosan 40 peuting deui kan gitu. Dijampe budak bujurnya dikeplokan bari dijampe pat parapat gerak gede gerak lumpat gerak udag ilmu opat syariat tarekat hakikat makrifat gerak ka Ciawi meuli kupat gerak ka Bandung meuli baju barukat kade lumpat teh situ soleda tong deketin jeung ditatat saya teh masuk cuat ciwit kana pantat ya. Kalau kita waktu lahir menangis orang lain tertawa di Suryalaya ini di hadapan guru kita berdoa wasilah para sahabat semoga kita mati terbalik, kita meninggal tersenyum, orang lain menangis. Kenapa kita meninggal tersenyum? Karena irja'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kita pulang kepada rahmat, ridha, ampunan, maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Orang lain menangis karena menangisi kepergian orang solih satu mati dari dunia ini. Itulah yang dilihat dari sisi Rasulullah sebagai panutan kita. Kenapa beliau didambakan? Karena hidup dan hidup. Secara fisik beliau meninggal pada usia 63 tahun, tetapi rohnya selalu bersama-sama dengan kita sampai detik ini. Karena beliau selalu hidup di mata kita, di hati kita, di seluruh wujud kita, di semua pergerakan kita. Insya Allah beliau hidup dalam hidup kita. Begitu ya. Tak eta nu kadituna aya bab robitoh teh tidinya lompatna teh. Karena sim kuring mah ayeuna nu ngomong, "Abah, aya nu ngomong ka kuring babaturan." Nah, maneh abah-abahan wae. Urang masih nyamat guru. Nah, eta maneh. Daripada urang inget ka pamajikan. Pamajikan urang mah can tau inget ka urang ceng teh. Bapak pamajikan urang mah keur inget kana tiansi. Pan istri saya sedang bergerak ya di dunia itu. Bapak pamajikan urang mah keur inget kana naon ceng teh. Rugi urang inget ka pamajikan mah, mending inget ka abah. Sabab abah mah nuju bersama-sama dengan Allah, berzikir terus dengan Allah. Pan ka bawa ceng uing oge tah. Gitu atau cek kasarna mah ka hati ku kabeh lah metode bertele-tele gitu. Sim kuring inget ka Kang Wahid mah bawa ingetan ka sim kuring, bawa keur inget ka pengajian jadwalna di Singajaya. Tapi sim kuring, abah mah sedang bersama-sama dengan Allah ruhnya. Urang kabawa, amin. Begitu hadirin kaum muslimin. Jangan begini, waktu kita lahir kita menangis orang lain tertawa, aripek teh waktu maut teh bet anger, sama saja waktu meninggal kita yang menangis orang lain yang tertawa. Kenapa kita meninggal menangis? Karena kita kembali pada murka Allah. Kenapa orang
saling tertawa dan tersenyum, sebab bahagia ditinggal mati oleh orang tersebut. Percuma hidup pun jadi sampah masyarakat. Nauzubillahi min. Itulah hikmah Maulid Nabi. Jadi kenapa Nabi hari ini diperingati? Karena beliau ada figur manusia yang hidup, dan itu harus kita ikuti. Untuk mengikuti beliau, kita punya guru yang juga harus kita ikuti. Fotokopiannya, kalau saya boleh sebut, tidak banyak omong, banyak amal. Beda jeung sok nu ceramah di dieu ieu. Ngomong nama poe ti panggung kali sajam satengah geus 4 jam satengah. Amal nama tara. Mudah-mudahan setelah saya ceramah di sini, setelah bapak-bapak mendengar ceramah ini, dan mudah-mudahan yang baik makin baik, yang kurang baik kita tingkatkan menjadi baik. Yang kurang berkhidmah, mari kita tingkatkan khidmah, supaya dengan khidmah itu datang karomah. Karena logikanya hormat khidmat karomat. Teu hormat jeung teu khidmat tong sok hayang menang karomat. Hormat heula geus khidmat karek menang karomat. Sakitu khuz masafa wa da makadar wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.